Aduh, malik meuli ku rehere teh ieu aduh aduh. Kalau mata paraban anak pamajikan aing lah, parusing aing, kena molor aing lah, daripada pusing. Mang Culai ngojek. Mang, Mang, Mang Culai. Mun, mun. Ngojek tuh. Mun. Antar abi yuk, wih. Ayo, yuk. Mun. Aduh, aing boga minantu nu payadan gede bool. HS we jeung HS. Ya ulah nu harus gabayan nya. Tukang molor meh nama ulah diturutan. Alhamdulillah. Sabaraha, Mang? 5.000, Neng. Coba kedapnya. Aduh, Mang, aya 2.000 kumaha tuh? Aduh, kumaha nya? Ting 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 ting. Biosnya? Mun mun. Ah, tuh nuhun, Mang ya. Mun mun. Ah, sing ieu sing gede milikna si Mun Mamang mun nya. mun. Ah, Mun. nuhun yuk. Ya, mun mun. Mangga. Ah, lumayan jeung anak incu aing. Lumayan 2.000 ge lah, meuli beas. Hah? Itu juga neng hitung ya. Bener neng hitung itu. Tadi ya kos narumpang nama. Abah, assalamualaikum Abah. Eh, gelis, waalaikumsalam. Ulah gitu neng, terus corona. Kurang kieu salamana. Mani heueuh. Gue Nuhun. Aya naon neng gue? Ih, emang si Abah henteu terang jat nuju di locep dowen bah di Jakarta mah. Naon deui locep doon teh? Eh, si Abah mah teu terang sih. Aya corona Abah. Oh, kolorna. Oh, nang geus satu kalebet Abah bade bikin hayam heula. Abah, ari si Kang Kabayan ka mana? Tuh nuju molor. Ari si Abah meuni si poporongos kitu. Geus buruk itu dah geus hudangkeun dah. Heeh, Geus Abah sore. nuhun. Wah. Ari si Akang deui pagawean teh omong batur. Hah? Hah? Akang? Udah atuh Kang, ulah sare. Sasi ngeganggu aing keur molor gitu. Aduh. Udang, heula udang. Bisa sih. Udang. Ih. Aing iteung geuning euy. Asa ngimpi urang euy. Bener teu euy ieu. Mimpi. Heuh, tah ui, soalna kan di Jakarta teh nuju lockdown. Ari lockdown teh naon euy neng? Tah Akang kan aing kiwari teh usum corona. Oh, kolorna. Corona Akang. Kolorna. Geus lah kumaha Akang geus segera mandi. Ah, tuh Segera nya. mandi si Akang teh. Nya, akang mandi heula euy. Jakarta teh. Asana keur usum kolorna nya. Nuhun atuh di ditu mah sagalana di lockdown bae. Teu bisa ka mana-mana, mantak abdi teh bosen di Jakarta teh. Ih, ari di Jakarta mah mending geunaheun euy eta ningali ieu es kenong tah sok luhur kitu euy. Kenong naon si Akang teh? Es kenong eta teh anu aya muncung-muncung teh tah di luhurna euy. Monas eta teh Akang. Monas, ari Monas teh naon? Ih, aing boga salah teh meuni ku norak-norak teuing aya Akang teh. Lain norak teh, ngakang teh jadi hirup rumah hirup di kebon euy, bae di carekan bae bae bisa abah Da sia dicarekan ge. Coba sa Jakarta tuh norak pengen nyaho Monas kan itu. Enggak lah, abah wae teh nyaho Monas. Eh, Abah nyaho kitu kana Monas? Henteu abah ge. Lah, dua-dua sarua bae borokokok nalora teu nyaho kana Monas coba mendingan itu tuh. Abdi teh tadi mau oleh-oleh tah. Nah, ieu teh. Ieu naon ieu teh? Coba tadi teh heula tah Abah, ieu teh oleh-oleh nu ti Jakarta, Bah. Naon ari ieu teh? Kongkoan. Kongkoan teh naon kongkoan? Mangkana tah Abah. Hirup mah ulah ngedaharan sampe bae. Naon emang ieu? Ya, Abah teu ngarti bae oge ya. Ieu teh aya gambarna teh kepapadangan tah di Oh, dieuna. ningali. Eta da Pepadangan euy. Gambarna bisa dicocolan nih gambarna. Dicocol. Cocol kumaha maneh? Eta tingali tah ayeuna tah. Oh. Bagus dah, enak mau penting geus sares ya dah. Oh, iya, Babat lah. cocolan ya. Oh. Tunduh bah lah. Tah sebeuna tah, nah, keben telu tah eta na tah. Euy, bah, beuteungna teh. Aduh, teh arek olah nya. Kunaon nya? Apa nikah si akang wae kitu nya malah tutup nya. Oke, coba urang bilangkeun ya. Guys. Mudah-mudahan si akang mah. Kang, udang Kang. Kang. Ngalakeun tutut. Arek olah teh aya nanaon? Ampun ieu teh. Apa kudu niteh si abang heula nya? Kemana ya si abah teh nya? Eta abah? Nuhun, Neng. Udah si kabayan. Sare keneh wae. Udang. Masya Allah. Bangsanya orang siram dah. Ya hudang teteh hudang-hudang ya budak. Aduh, ieu minantu menak terawanya molor wae. Woi, udang. Woi, pan ngalaman ka abah ya? Hah? Aduh. Ya udang maneh, sare we. Edan bah ieu bah, aduh. Patutut ka ditu. Ya bah. Pokokna nya. Ngajak wae maneh. Albatan kebon we dewek siram-siram gitu aduh. Jigana di dieu ieu nu loba jukut mah. Nah, ningali di dieu. Di WA. Oh, kalau tutut ya, tutut harese kieu. Aduh, pusing aing mah. Budak di dek aku aing tah. Ari sia Ujang. Pagawean teh ngarit we jeung ngarit sia. Lamun aing teu ngarit, embe aing saha nu maraban koplok. Ai sia dek onam maraban embe aing. Embe-embe sia nah hani tah aing nu maraban. Bisa sobek sungut dia. Arek ngajakan gelut atau gimana ya? Sok tah teuneun ari teh lamun arek ngajago jeung uang. Ah, ari sia nanaonan panas poe kieu. Malah garelut deui. Kunaon kabayan panas poe kieu ih. Kieu mang. Eta embe-embe manehna nah hani tah urang maraban. Lain kitu ceritana tadi mah. Bener gitu kan? Lain kitu ceritana. Panas poe kieu sok garelut wae. Emang rek ka mana kabayan? Arek ngala tutut, kuning iteung ti tanggal tutut euy. Ayo jeung aing. Ayo paling beda arah. Ayo. Awas ah. Mang sawana geus panen, Mang. Alhamdulillah kabayan aing geus panen. Oh, syukur atuh Mang nya. Kajeun teuing hapalah beak ku manuk tapi alhamdulillah geus panen euy. Aduh. Hampura Mang, hampura Mang. Ari sia kabayan leumpang make mata atuh. Hampura Mang, hampura Mang nya. Wap-wapkeun ku aing sia sekali-kali deui. Oh, teu nyaho Mang euy. Palih mana Mang euy? Tuh, sia palih ditu tuh belok sia ka kidul ka kaler ka wetan tah engke di dinya sia manggih sawanung di Waluku. Mohon. Yuk, dipayun Mang. Ayo aing marak panen heula.